Sok. Sudah sudah. Pengalakan tumbul. Eh, Pak Haji. Nyasok pengalakan tumbul. Oh. Tumbul mah. Aing langsung di tempat wae. Leuna dibere hade juga tunggul. Tahu, goblok. Dalah tunggul. Jiga nu teuas. Jiga segala tunggul. Tunggul. Mario. Nah, gitu. Manggil deui aku mah met. Di baju deui. Atuh make sweater mungkin. Aing ngambungan make baju kieu mah. Oh, ini sweater iya. Aya ter over engke kanu di garawe. Sekarang jadi jadi. Mau ke sawat emang ketuluy. Mau burit anjing teh lah. Ulah nyebut anjing ya, geus kieu mah ya. Ulah. Ulah heeh. Coba. Duh, coba burit ya teh bukan. Nyo gawena nyo bener nyo hanteu nya untuk balik ku aing dicarekan bener. Ayeuna mah aing geus kebuktikan. Aing geus buktikan ah kayak banget. Sa, kumaha sih ya bode eh? Tah, ini geus kabuktian. Oh, nah, ayeuna mah geus kabuktian. Haji Siapa Awong. Can? Tah, ini geus kabuktian gitu. Haji Awong. Eh, Saha sih? Tah, ini geus kabuktian. Saha sih nu teu apal ka urang? Tah, ayeuna mah geus kabuktian. Ku aduh, kali kali. Ah, tadi di desa celana ditelepon. Dipunatkeun ku aing sakieu yo, tah. Tah mau beas era. Era aing mau beas. Dudukeun aing di desa teh ada cenah mana make baju nu kitu tukang no oge. Aing tadi teh. Era Tadi salah ya video di kieu. Geus. Ayo udah Ayo disalin disalin, era. Muncul deui tuh. Kacan anggeus Agustusan. Make celana deui katokna dina tuur tuh. Sugan teh geus beak eh can. Jin. Bang ieu tai ka mana nya. Tah kakarayeuna ya.